Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dan udei sareng sim kuring mang nanang beo. Hayu urang ngadongeng de mitra urang neraskeun hancanya. Neraskeun si suhe jawara tikuha cadas bodas. Satah can mang neraskeun di hanca dongeng mugia baraya di mana ayan aya dina kasehatan lahir sinarengan batin. Oge salamina aya dina panang kayungan Allah Subhanahu wa taala. Atuh mangga mitra supados jangkolong tingkana waktos urang sami-sami dangukeun deui kumaha lajengna ieu carita wilujeng ngadangukeun prung ah. Si Wira balik dewe ka pasir kacapi, laporan kanu jadi pamajikanana. Atuh suang sih ngarasa regreg mun di lembur koja tetela aya paraji anu deket. Ya syukur we Kang, mun di eta lembur aya paraji mah. Jadi dina waktuna, henteu heser mun rek ngajuru teh, moal make bingung. Nyanyi lah, tenang we pokona mah. Paraji teh anu deket. Nuka telahna teh mah item ngaranna teh enya pokona mah lamun engke geus karasa beuteung wayahna ku akang eta mah item teh bawa ka dieu ulah urang nu kaitu Kang. Enya lah tapi nah bakal daekeun kitu nyi kapanan sarada geus pada apal ieu tempat teh dianggapna tempat anu angker babak kejadian aneh tangtu we sarieuneun dibawa ka dieu mah nyi eta mah perkara gampang bukan ajak heula we lamun embungeun ancam waksa ku akang paksa kudu daek kitu. Enyalah keun we kumaha engke we nyi eta mah urusan gampang lah urusan akang. Ruh, akang geus sabar pugu yeuh. Hayang gara-gara nempo jadi anak umelar ka alam dunya nyi. Nya buah kacinta urang. Hayang teh lalaki lah budak teh. Ari keur abdi marek awewe ek lalaki, sarua bae Kang. Nu penting malungsur langsar. Tapi abdi buka keyakinan. Budak anu lahir teh bakal boga kaistimewaan Kang. Nah, abet yakin kitu nyi. Ya tangtu we, atuh da buka budak akang teh. Budak Kang Wira. Pasti we buka kaistimewaan nyi lah. Abi boga keyakinan Kang. Kapan nanti mimiti nyiram geus sarobak keanehan. Abi mimiti boga karakter garang jeung galak. Ngadadak eureun. Cing deui aneh. Bet nyanyiram teh hayang endog segala rupa. Ngalokrokan endog sakitu loba na. Anya puku ge akang ge heran lah. Kaget. Terus? Anya Kang. Cing deui abi teh sok sering ngimpi. Nggak sababara kali. Abi ngimpi. Ngimpi naon gitu nyi. Dina itungan kandungan teh didatangan ku orai naga nuk cekecida gede na. Make makuta segala rupa Kang. Loh. Terus kumaha nyi? Seterusna matina mata orai teh nyorot cahaya warna beureum. Anu asup kana beuteung abi Kang, kana kandungan. Kitu kutan teh. Pertanda naon nya nyi? Si Wira manehna jadi panasaran harita. Hayang nyaho ngamaknaan kana ngimpi anu kahalaman. Kueh pamajikan eta suang si. Enya,
Merenan anak urang tebak jadi ratu atau raja nu ngawasa sakabeh jalma, Kang. Ya, mudah-mudahan we nyilah cita-cita urang telaksana. Tang tuwe urang teba barengan ngawasa sakabeh jelema. Jeung deui anak urang bakal kawaris kebagjaan jeung kakawasaan. Tak itu. Pasti, Kang, pasti. Tapi aya deui nu aneh impian teh. Aneh kumaha kitu? Nah, ngimpi deui nu sajana. Enya. Nah, itungan teh. Kadatangan ku manuk heulang anu kecida gede na. Nyamaran kana beuteung abdi, Kang. Sorot panonna mani ngempur hurung matak pikasieuneun. Galak pisan tak kalong eta maksud teh heulang teh. Eleuh-eleuh. Pertanda naon eta nyi? Buat ayah aja bae atuh impian teh. Buat ayah heulang sagala rupa. Duka teuing, Kang. Eta mah abdi teu bisa mastikeun. Tapi kapan heulang oge mangrupakeun manuk anu pangkuatna. Malahan mani bisa kawilang raja na atuh. Enya. Meureunan anak urang teh bakal jadi jelema anu hebat, anu ngawasa, tunduk sakabeh jago jeung jawara teh. Enya, enya lah pasti, pastilah. Jeung deui kapan kete urang lamun geus beres ngalahirkeun mah nyanyai ngajuru. Pasti we urang teh bakal naluk-nalukeun sakabeh jago jeung jawara. Oge nindak pihakna si saha eta teh si Dini Saitem ti Guha Sangkar Mayit. Nenggak sawanianan hayang ngawasa dunya kajawaraan. Tak itu nyi. Anya. Tangtu. Sakabeh jago jeung jawara kudu tunduk taluk ka abdi. Tak itu, Kang. Percuma atuh ngawaris elmu ti Dini. Nya baheula tatapa di pigeu pasir kacapi ti sinini. Nya lah kana mah kuring boga keyakinan nyai moal aya nu ngelehkeun moal tandingna kitu lah kitu obrolan si Wirajeng Suwang si alias si kacapi iblis. Gentung dangenaan si kacapi iblis alias Suwang si jeung nu jadi salakina si Wira. Anu keur nganti-nganti kalahiran si Utun Inji. Ayeuna mah urang caturkeun di si Suhe nu lumampah we kalangalangan pilemburan geus sababaraha lembur nu kaliwatan. Estu aman taya kajadian naon-naon. Suwang si alias si kacapi iblis weleh teu kapanggih laratanana. Oge teu kabejakeun ngaganggu ka lembur-lembur. Basa si Juhe jeung Mang Banu ngaliwat ka salah siji lembur nu nelah lembur Tanjung Kerta. Kaayaan teh meuni sepi taya saurang-saurang jalma anu larar liwat. Sok padahal katingali imah-imah rentul loba tangtuna ge pangeusina teh. Hih, anehnya jang, kamarana pangeusina teh tadi urang teh can panggih jeung jelema. Piraku ieu lembur teh kosong. Kapan ketinggali imah teh sakitu lobana jang? Cek Mang Banu harita manehna ngarasa heran. Pok atuh si Suhe ge manehna nembalan. Ih, sarua uing ge heran alias Herman. Lembur nu sakieu gedena teh. Tang tuwe loba pangeusina. Tapi kawas areuweuh pangeusina. Kosong lembur teh. Hihi, nya jang, kakak-kakak kamarana tuh. Pangeusina duka teuing mang. Uing teh nyahon hanyakeun ka uing. Coba we tanyakeun. Hihi. Jajang. Nanyakeun ka saha atuh? Kapan can panggih jeung jelema? Hayu lain manggihan anjing kampung mah. Piraku mang teh kudu nanyakeun ka anjing kampung? Atawa ka
jukut sekalian. Hihi. Nyamang lah. Ruang pariksa we. Kedatangan unggal imah teh. Sugan we aya di jalan ro bisi anu keur nyarumput di jero. Hihi. Enya jang, tapi cek pangrasa mamang mah. Eueuh sora-sorana acan. Eueuh sora jelema nu caricing di jero imah. Jeung deui lamun aya di jalan ro mah, tangtu we katingali. Lamun aya nu masak, tangtu haseupna katingali ngebuuh. Tidak purna atau keur barang gawe kan ngetong terang. Oh nyanya lah pang pariksa we. Nah arah ya atau aruweh. Nya sok sanajan ku uing geus kadenge. Di eta imah teh. Wah naon-naon mang. Wah sora-sora jelema rengap-rengap jelema acan. Atuh si Suhe hayang ngayakinkeun sok sanajan ku kasikitan nempang rungu na. Teu ngadenge aya aktivitas di juru imah atawa sora renghapan jelema. Duanana muru kaunggal imah barang diketrokan taya nunembalan. Baan ditoong kumang banu estu pangeusina teh eubeuh hiji-hiji acan. Samalah mah imah teh loba anu teu ditulakan. Pangeusina kosong molongpong. Barang asup bener we duka teuing kamarana pangeusina teh. Ah, bener mang. Areuweuh. Moal ieu rembur teh geus ditinggalkeun ku pangeusina mang. Hihi. Nyajang, bisa jadi kitu. Geus ditinggalkeun ku kuku pangeusina. Kamarana atunya? Hi, dan duka teuing nanya di ka uing. Anya jika ditinggalkeun mang. Tapi ari teh pangrasa uing mah sandi lah yeuh ditinggalkeunna teh. Kapan ieu imah teh katingali bersih keneh? Teu loba ramat lancah kitu di kebul. Yang kawas nu rusuh ninggalkeun teh yeuh. Ih, anjajang. Tapi ari ingon-ingon mah ku hiji-hiji acan. Mun kitu ge di barawa arinit ninggalkeun ieu lembur. Enya mang, alah kunaon atuh nya? Sababna? Pang arinit. Tangtu we aya sabab musababna. Hihi, nari ujang, ketanyakan kak mang, kapan mang itu nyaho. Hihi, benar benar mang. Lah, bingung atuh. Hihi, mohon jang. Ya memang itu ngerti. Iya lembur rusak yang gede nate, peti taringalkan segala rupa. Kumaha atuh ingin sekiya mak, jang. Ah, ayo weh, ini memang papayan deh lah. Sugan weh, panggih. Jang jelema. Atau menang keterangan atau menang tanda-tanda atau hal anu nyurigakeun bisa jadi pitunjuk mang karena kejadian geus katingali kurang di dieu nya mangga jang mangga atuh ari geus kitu mah duanana teh daleumpang dewe neruskeun di leumpang na mapay-mapay jalan di eta lembur barang ngaliwat ka salah saji imah anu nenggang duanana teh ngarandeg sebab rasa aneh katingali ti luhurun suhu nanti ketinggali ayah hasil ngebuah. Si Suhe jeng mang banu teh panasaran sugan we cenah dieta imah maya jelema. Tutu mang. Tutu imah nu nenggang ketinggali tuh. Ayah hasil ngebul mang. Nya cenah suhu nanana. Wabu ayah jelema keur masak mang. Hihi. Enya jang. Sugan we ayah jelema. Dieta imah mah. Hihi. Kebeneran mang tinggis lapar sugan we kita hasil jelema nuker masak yang rek meta dahar we mang mah di urang samberkeun hayu lah hayu dua nana teh jalampeurkeun ka eta imah barang tepi kasih sieun dapur bener we kadenge sora suluh ting beletok kawasna bae bener aya pangeusina nuker mirun seuneu di dapur. Atuh si Suhe harita teh uluk salam. Sampurasun, punten. Sahadi jero. Nah ya jelema ye. Tapi ti jero imah teh eueuh anu nembalan. Hihi. Kamarana nyejang. Wah jelema na kitu. Ae, eueuh nu nembalan mang.
Hanya tapi kayak hari tadi suhe musirkan panca indra nah. Kumane hana bisa kanyahuan yen di eta imah teh memang aya jelema. Kadenge hari taring hapa napas na. Ah, aya mang ngejero mang. Tapi nah teu nembalan kana mungan urangnya lah. Hihi, nyajang. Kamana tuh? Piraku anu masak teh lain jelema. Ari eueuh nu nembalan mah. Tata. Hihi, bener. Geus kaambeu singit ieu, kawasna wae sangguna teh geus ngebul. Alah, nya keur masak yang. Ah, si Mamang mah. Rikana kejo mah. Irungna mani seukeut. Angseuna teh ah. Enya jeung geuna jelema keur masak sangu tah. Keur nyangu. Pinaha teu nembalan nya. Hihi. Cikan ku Mamang wang gedor jang. Juga tuh jang juk, gedor sekalian lah. Hari tamang Bandung loyong ngadeketan panto dapur, rek dikedor we cenah. Barang rek dikedor panto teh ti ditulaka. Blak panto teh muka. Kiwari mah molongo, ketingali di jero dapur teh bener we. Hawu urung. Bari aya seeng mani saheng ketingali sanguna teh geus ngebul na seupan. Tapi teh katingali aya jelema na. Hihi. Kemana aja lemana? Wah saya sahag nih. Tapi itu, sanggup ngebul. Lah bener, ey. Lah, lapar. Yang. Yang, ngomong, mang. Hanya ayah nuker masak sangu. Tapi uwe aja lemana. Iya, pantau teh. Dari tulakan, jang. Atau si suhe hari taribut nyamperken. Atau gancang nyamperken. Sup, kajero eta pawon atau dapur. Ah, bener wis sesahag ning. Tapi si Suhe manehna ku kaseketan pangrunguna. Bisa nganyahoan keun teh jauh ti dinya aya nu keur nyumput. Ah. Aya jelema imang. Ngan bae nyumput jiga namanya yeuh. Nya nyumput. Alah. Di mana nyumputna yeuh? Cek si Suhe hari beringit itetenan disabutirin eta pawon atau dapur. Ih, nah ya jelema gitu jang. Cik dagoan sakedeung mang. Dagoan sakedeung. Kuing rek di. Teang ye. Atuh hari teh si Suhe neangan. Eta nu keur nyumput. Ah, lakadalah si Hong kapangi sok keluar la nyumput euy. Tah bujur bisa dicolok bujurna. Haha. Tetelah harita teh si Suhe kapangi aya jelema nu keur nyumput. Atuh nyumput teh guragiru kaluar bari acong-acongan minta ampun. Tetelah saurang lalaki geuning anu nyumput teh. Ampun aden, ulah nanda saka emang. Sing karunya, sing hawatos we. Sing hawatos. Ampun. Ih, sok tarapagah puguh. Ampun-ampunan acong-acongan gitu. Naon ieu teh? Sok tarapararuguh. Ampun, udah ditandasa, kuring mah. Ampun, udah ditandasa. Ih, terlalu parah ruguh ting. Sah, udah ditandasa. Ya, udah acok-acokan kia, kawing. Sah, Mamang teh. Ah, ngaran Mamang mah Kusna. Sah, utuh ujang teh. Ay lain, anak buah na Juragan Darju mah. Ampun sekali deui mang mah ditandasa. Mang mah apa naon? Ulah ka babawa. Ih.
Ari mamang suka mana wae. Saha nu kana saka mamang? Jadi mamang teh ngaran teh Kusna. Muhun jang. Ngaran mamang mah Kusna. Ngaran Uing Suhe, tah ieu mang panu. Uing mah teu wawu. Saha tadi teh? Juragan Darju. Anya tak ka Juragan Darju. Hanaon kitu? Syukur we. Satrina emang tegesien. Nya Inggis. Ujang duaan te pihakna Juragan Darju. Lalu datang ka dieu. Puguh. Rek baritungan ka urang dieu, Jang. Puguh emang ge tengah haja datang ka ilem balik di kali lemur teh. Puguh ge rek nyokot perhiasan nu tinggaleun. Tapi tadi teh emang teh lapar. Ya kapaksa wae nyanguheula. Teu kebeneran beas ditinggaleun di dieu. Tah kitu. Jadi ya nuhun wae atuh ari Ujang lain anak buahna cucu Juragan Darju mah. Oh, kitu ku tante. Paingan atuh lembur teh sepi wae jelemaan. Kumaha ngararungsi teh? Ih, ngarungsi mang. Nya ngarungsi puku ge sieun. Sieun aya pihakna Juragan Darju datang balitungan ka lemur. Lu sawaktu-waktu pasti ngayakeun serangan tak kitu. Oh. Kitu nya. Ke. Nah, naon atuh? Watu pupuguh. Ngalakukeun serangan ka lemur. Mana kitu ge aya sabab-sabab namang. Datang tuwe, Jang. Aya sabab-sabab nama. Sabab eta Juragan Darju teh banyakkeun balitungan. Sabab nu jadi anakna geus dipayahan ku urang dieu. Dipayahan ku urang dieu. Naon pasana, Mang? Jeung saha? Jadi ngaranna teh Den Amung, anakna Juragan Darju teh. Nu geus dipayahan ku urang dieu teh. Ari pasana mah eta we gara-gara nama. Sawaktu Den Amung ulin ka ieu lembur. Manehna teh kalah ka Maksami Rusa ka anakna Bah Marlan. Anya puguh ieu lembur, Jang. Anakna Bah Marlan nu nelah nyiinan. Kabeneran keur indit katampian. Nya meureun pasangrok jeung si Den Amung. Tah, katinggali keluarga lembur keur digukuh nyeung we cenah bari jadi rangsadan bajuna teh di kebon. Meureunan waktu nyiinan balik di tampian. Kapanggih ku urang lemur. Jadi tarewak, disiksa. Malahan menepi ka hanteuna, Jang. Alah. Nah, atuh bet disiksa nepi ka pae, sagala rupa, Mang. Ih, tadi nama ukur arek mere perhatian we, wungkul. Moal nepi ka disiksa nepikeun ka pae. Tapi urang dieu nu nalah Jang Baron kawas nu ceceup ka Den Amung teh. Manehna mah sasangkleng tepikeun ka maragatkeun nyawa Den Amung tak kitu. Eta si Baron naha bet ceceup ka Den Amung? Moga pasualan naon atuh, Mang? Panya Jang. Eta si Baron teh kungsi nyeri hate. Eta cenah kabogohna kungsi direbut ku Den Amung. Malah mah nepikeun ka kabogohna teh dipaksa pirusa alias diperkaos tapi teu dikawin. Tak kitu mun ukur diruksa kungkul Den. Itu pokona mah eta Den Amung teh boga talajak anu goreng. Kana anak nu beunghar sangeunahna we tak kitu. Jadi kitu pasalna mah pikeun bae atuh ari jelema kitu mah meureun ciraka ku pamolahna sorangan. Ku akibatna enyap ku Kang. Menjadi riweuh ieu lemur. Sabab eta Juragan Darju teh yang balitungan. Wong kening geus kasohor sorang sodagar anu maju dina usahana loba duitna. Malah ayeuna teh nyawa jago jeung jawara pikeun nyerang ka ieu lemur. Tak kitu.
jadi kitunya cariin orang dia temeren. Nah, atuh teh ngalalawan. Ah, atuh jang. Teh seimbang itu mah dibarengan ku jago-jang jawara sedengkeun di lembur. Ukur jelema biasa. Ya milih kalabur we ngungsi. Jeung deui sabagian jelema mah ka panten nyaho naon. Ukur ke babawa wungkul. Tah kitu jang. Ah, nyatu ari kumaha tuh geus kieu. Lembur teh jadi kosong. Nang ngungsi di mana gitu, Mang? Ah, ngungsina mah di ditu we. Jauh ti ieu lembur. Tempat anu dada nenggang. Adon nyeun tenda we di ditu teh. Nya saheulaanan mah. Padaguan kayaan aman punggung ge di tempat panyumputan. Dari jumput ke lembur sejen. Bisi dijorak tak gitu. Oh, gitu nya. Jadi kumaha tuh ari Mang? Ah. Nyarek balik deui we Mang maka panyumputan ka pangungsian geus beres dahar mah. Sabab sieun lah. Si keburu aya pihakna ti Duragan Darju. Hihi. Ya atuh. Kumaha lamun kuring duaan teh rek minum dahar kabeneran lapar. Mangga. Kesanggung mah lumayan lah. Yang kari eta we belum asin belum. Ya tinggal belum asin. Ya ayo yang buru-buru lah. Daharna bisa kaburu ayah pihaknya juga kanar ju. Ih tenang. Ulah siun mang. Temen ayah juga kanar ju mah. Kenwe bagian kuring duaan. Bukan yang harapan anak. Kek. Nah buat mewanin yang harapan. Ih tenang we. Sebab kuring duaan teh. Kak ngabela. Ih. Belaan ilmur. Namun sakirana. Diganggu. Ucal mah jahat. Sab kuring guaan teh. Keur ngalalana iteh. Nanyirkeun bener jeung adil. Ngamalkeun ilmu. Belaan anu lemah. Tak gitu. Ah bener lah gitu mang. Kan we. Uing no kanjang harapan anak. Gesti sakudu na tuh. Kita juga kan darja teh. Darju teh. Balitungan. Pikirkan nasa orang dia. Sabte sakabeh orang dia. Boga dosa. Yang deh ulah. Mau karep sorangan. Dinang-dinang lak-laku. Palakuna teh. Kapan ayah hukum mang. Terserahkan we. Kapuh lembur. Jadi dihukum. Kuduna mah si baron. Ini ajang lah. Tapi ke. Ayah ujang teh saha. Tuh sabener na. Jeng tipana. Uing mah di guha cerdas bodas mang. Keun ngalalana ai lembur mah asli mah di jauh. Lembur Paranjung. Han ai ini mah di guha cerdas bodas. Ayeuh batur kuring Mang Banu. Ieu teh runtuk komplotan karaman topeng macan mang nu kasohor. Jeung runtuk garong. Atuh harita disebutkeun kitu harita teh Mang Kusna teh molohok. Sama manehna ge kungsi ngadenge eta karaman topeng macan teh nunggas ka sohor. Ah, kitu kutan teh. Lah. Ya sae we atuh dikitu mah rupina ye Kang Banu teh parantos insap. Kabalik pikirnya lah. Nuhun we ditepangkeun ye. Sareng abdi kitu. Enya kuring mah geus insap geus sadar kebalik pikir geus kana kasalahanana hihi kumaha nah meunang lalu dahar weh mangga ka tuang jahit geus kebuat tadi tanya sok we atuh lah secara dikelawang beuleum ye asina lah cik eta mangkusna gura-giru nyait sangu geus kitu mah manehna meuleum asin menikah ambe melengkir sengit. Bikin Mang Panu beki we kekerbekan ngarasa lapareun pisan. Geus beres mah sagarupana terus we dalahar bareng ngobrol ngaler ngidul. Bikin mangkus nanti direg-reg. Lamun si Suhe jeung Mang Banu teh milu melaan ka manehanna. Tak tue cenah. Mang Banu jeung si Suhe teh lain jama sambarangan. Da eta we kapanan Mang Banu ge urut. Anggota karaman topeng macan geus kasohor. Tangtu buka kemampuan anu hebat.
soksana aja si Suhe tina penampilanna di kawas-kawas jelema anu boga kemampuan, tapi bisa jadi cenah si Suhe oke boga kemampuan anu teu bisa diduga-duga. Eleuh mitra waktos nanya parantos nyengkapan cagela urang tuna jajara carita jawara ti guha cadas badas oge ka dieu urang teraskeun dina seri anu salajengna atuh manganuhunkeun tina sadaya perhatosanna nanya apuntenna tina sagala kakirangan tangtos aya lepatna tangtos seueur kakiranganna malah mandar janten hiburan wae mitranya tong hilap disukreb disukreb supados kamajengan channel emang supados ek tetap eksis dina ngamule seni Sunda. Tumang saeranan undur, salam kawilujengan kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.